parengkeun laksana kuring reka Amerika. Neang kakasih nulila pajar cenah rek ngumbara, manehna teu bebeja teu basa teu carita. Pedah ku kuring baheula ditinggalkeun ka Jakarta. Janji sakitu paheutna moal pisah demi cinta, tapi na geuning buktina salira ninggalkan siksa. Naha ayeuna di mana ceuk beja di Amerika, pajarkeun ka Italia atawa aya di surga. Kuring ngarasa nalangsa ditinggalkeun ku salira, ceuk bejangan sementara naha geuningan becirna. Diparengkeun laksana kuring reka Amerika, neang kakasih nulila pacar cenah rek ngumbara, manehna teu bebeja teu basa teu carita. Kuring baheula ditinggalkeun ka Jakarta. Janji sakitu paheutna moal pisah demi cinta, tapi na geuning buktina salira kena siksa. Naha ayeuna di mana ceuk beja di Amerika, tapi na geuning buktina salira ninggalkeun siksa. Kuring ngarasa nalangsa ditinggalkeun ku salira, ceuk bejangan sementara.